Anu mana lagam eta teh di urang mah identik sarenaon khutbah Jumat sakitu lagamna. Anu sakitu lagamna teh sapamendak abdi mah asa namana dia wungkul lagam khutbah. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Tah sok dilagamkeun khutbah teh. Di dieu nya, di tempat sanes mah biasa khutbah teh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu. Tah tapi kulantaran di dieu mah budayana teh dilagukeun sehingga lamun khutbah ngena da anu biasa teh bakal nah saya mah khutbah teh kitu. Tah daripada jadi fitnah tos we nurutan dilagamkeun anu padahal lagam eta teh sanes khusus pikeun khutbah. Tah maca zikir eta upami katalar. Upami teh katalar mah naon we kitu. Upami tiasana Quran, Quran. Upami tiasana ngadoa, ngadoa. Ngan di dieu mah bahasana wa dzikru al-waridu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fihi wa huwa afdalu minal qur'ani. Bahwa zikir anu nembe dibaca anu dina Allahu Akbar eta teh langkung utami tibatan Al-Qur'an. Zikir langkung utami tibatan Al-Qur'an. Tapi zikirna al-waridu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zikir anu kawarid, ari kawarid denawan anu datang ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentuna oge teu ujug-ujug ka urang, teu ujug-ujug ka nu ngaran ieu kitab, tapi melalui sahabat, melalui tabi'in, atba'it tabi'in, teras para ulama, para mujtahid ka urang ngikuti ka pangarang kitab. Tah. Hiji deui ka pamong. Salajengna wal muwalatu baina marratihi. Dina sa'i teh sunat tuluy-tuluy. Sunat tuluy-tuluy teh dua. Tisonan tina towak kana sa'i langsungnya itu kapisah kunawan-nawan eta teh hukumna sunat. Berarti tiasa istirahat heula oge ngan beda langkung sae sabada towak teh langsung sa'i. Bade naon ngahukulan kenya bisi kaburu pinu. Salajengna anu sunat tuluy-tuluy teh lamun urang berangkat atawa mapah ti sopa ka marwah, ti marwah teh langsung ka sopa deui teu kenging cicing heula. Ari ieu mah asa jarang-jarang komo anu rombongan mada sieun ti ngaleuntea pasti kitu tuluy-tuluy. Tos ieu mah insyaallah kalaksanakeun pasunatan ieu mah. Jadi kesimpulanana bahwa pasunatan dina nuju sa'i teh nomor kahiji toharoh ceuk urang mantos we gaduh abdas. Gaduh abdas ari toharoh teh suci tina hadas alif, suci tina hadas ageung bisi gaduh adusanna. Nah, jadi nu kahiji toharoh suci tina hadas alif, suci tina hadas ageung. Gaduh abdas berarti nomor kedua tutup aurat, nutupan aurat. Nomor katilu sa'i nabari mapah upami kaduga. Berarti pamit kaduga mah biasa bari tumpah. Nomor kaopat sunat naik kana tangga sopa sareng marwah. Tangga teh lamun ayeuna mah tanjakan lah anu jalan rada naik. Nomor kalima sunat mapah na gancang pas dina lampu hejo pikeun pamegat. Nomor kagenap sunat ngadoa. Nomor katujuh atau ngadoa tadi termasuk naon
maca wirid atau zikir anu katampi ti Kanjeng Nabi nomor katujuh sunat tuluy-tuluy di mana tuluy-tuluy sabada tawam terasahi tuluy-tuluy sabada ti sopa kamarwa widei di marwa kabukit sopa. Nah, jadi upami di nomerana senon pasunatan saite di antawisna ayat 7. Cenapa di dibinci deui hayang namihan nomer katun beki dipegat-pegat we sapertoskeun toharo. Toharo hiji suci tina hadas alim hiji dua suci tina hadas ageung berarti dua dietanna ngan bade didamel sabaraha nomer wae nu penting il anu 7 poin secara garis ageungna kurang kalaksanakeun. Mudah-mudahan we kurang isukan atawa pikiraha wae sing dipaparin kagiatan sing dipaparin kaemut kana ngalaksanakeun pasunatan-pasunatan ieu tangtosna urang teh hoyong pisan nyaangkat ka tanah suci. Mudah-mudahan dari kahoyong ageung badai kucaran niso gaduh ongkos atanapi kucaran nasib gitu di ongkosan batur atanapi kumaha welan. Mudah-mudahan kalaksanakeun pamaksa dan urang sanaya nate benten pasal kabayuna pasun bima ya ta'ala bil halqi wa fi bayani tartib pasal nusalajengna mah nyarioskeun masalah tahalul. Ari tahalul teh naon? Dicukur. Kumaha cara dicukurna? Nah dicukur teh ngan saukur pikeun anu aya rambutan kumaha lamun botak? Engke permasalahanna di payun. Wa fi bayani tartib sareng nyarioskeun dina masalah tartib. Ari tartib teh nu mana nu kedah dipayun, nu mana nu kedah dipengkerkeun tangke dibabarna atanapi dibahasna dina pasal salajengna. Kangge sumasawis cekap dina pasunatan sae, mudah-mudahan aya manfaatna. Oge agung manfaatna teh anu leresna ti Gusti Allah, anu lepatna mah murni kalepatan jisim bodi, kalepatan nyalira. Mudah-mudahan Allah ngahampunkeun kana kaopatanana. Oge bilih teh mah aya nu kirang pas tiasa ditaroskeun dina sanes waktos. Maksud sanes waktos teh dina sanes tuju pangawasan da waktosna terbatas teh. Sakitu anu biasa didugikeun wallahul muwaffiq ila qawmi thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.